warahmatullahi wabarakatuh. Dina channel Ngabajigur aya konten casan carita santri. Dina ieu sonten alhamdulillah campur-campur olahnya deh. Alhamdulillah saya bisa bersilaturahmi ke pesantren Algoniyah yang berada di Selaawi atau berdekatan dengan Limbangan, pimpinan Kiai Haji Pangarsa Akang atau Kiai Haji Jujun Junaidi Junjunan. Nah, kali ini kita akan ngobrol-ngobrol bersama salah satu santriyah anu geulis di Algoniyah. Neng, saha namina Neng? Nami abdi Astri. Astri naon papanjangna? Astri Lupitasari. Asri Nopitasari. Lupita. Asri Lupitasari. Linggih di mana? Di Sukawening. Sukawening masih kene Garut nya. Ari ti dieu tos sabaraha taun lamina masantren? Kirang langkung genep tahun. Genep tahun. Ti usia sabaraha tah? Di usia 12 tahun. 12 tahun. Oh, tos tebih ti sepuhnya. Ai si mama bapak masih kene aya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tos gaduh kabogoh teh acan. Acan can payu nya. Moal waka moal atuh santri mah ulah wakanya. Meureun eta ge nu beda sok susulumputan jigana teh nya. Duka kata mah. Nah, pasti kan selama 6 tahun ya. Selama 6 tahun mas santren di Algoniyah, terus jauh lah di kolot nyati orang tua gitu. Kira-kira kesan perjalanan atau napi kisah kehidupan di pesantren itu kumaha tah? Sok caritakeun. Ya ngawitan lebet ka pondok ieu mainten. Kawitna mah asa kumanya. Janten upami ieu mah panginten kan emutana masih labil. Janten nyangkina teh nah mama sareng bapak teh gitu. Lebet ka musir gitu kan nya. Musir. Janten kan hari putra-putra nu sanes maksudnya gitu nya disimpen di bumi, disakolakeun gitu. Ieu dilebetkeun ka pesantren kan nya. Tebih ti orang tua, di mama ti bapak. Kawitna mah kitu. Lambat laun gitu seiring berjalannya waktu alhamdulillah ngartos pinten bahwa ieu teh kanyaah tinu janten Ibu Rama gitu. Nah, apalna kanyaah itu gara-gara naon? Kawitna inilah bentuk ternyata ini bentuk kanyaah, bentuk kasih sayang orang tua kan gitunya. Nah, itu apalna di mana? Kawitna ninggal kitu dina era globalisasi ku zaman ayeuna kita ninggal pemuda-pemudi anu sok di luar gitu nya. Terus ayeuna kumpul baur sareng saha wae, mana wae gitu kan. Terus teu terang waktos bade wengi, bade siang, bade pagi, bade sonten. Terus di luar, terus tanpa aya nu marhatoskeun gitu kan. Kan ayeuna pami orang tua mah terangna kaluar teh terangna belajar terang naon kan teu terang gitu nya. Sekolah gitu nya padahal kan ari di lebet pesantren mah janten kaluar ka sakolana ya di lebet oge kan. Jadi terjaganya lebih terjaga di pesantren kan nya. Jadi sekolah nu aya di pesantren. Tah berbeda ketika anu sekolah unggul mah kan gitu nya. Sekolah unggul nya sekolah we orang tua mah teu apal kumaha amengna gitu nya. Alasanana apa kerja kelompok padahal mah meureun gitu ka mana gitu. Nah, pastilah awal mulanya ketika Neng Astri ke pesantren itu pasti teu betahnya. Nah, solusina kumaha? Dulu kan teu betah ya. Nah, solusina kumaha eta? Enten kami awal lebet pondok teu betah. Terus mainten dibiasakeun ayeuna ku terang jadwal, terus di naon namina teh? Kami saur kasarna mah di bebenyokeun teh ku ngaos panginten. Terus ku seueur rencangan gitu kan. Janten kulo ageng oge di betah-betah. Terus ku kitana oge gitu tah nyalirana oge kumaha urang tiasa bersosialisasi di dieu panginten gitu. Kan itu 12 tahun, umur 12 tahun kan masih kene anak-anaknya. Kan masih anak-anak, sementara anak-anak di luar sana ya udah ulin we kan gitunya. Memang perjuangan oge kan nya susah oge. Komo tebih jeung sepuh. Itu salah satu solusina nya dibebenyokeun ku raka-raka lah nya ku kakak kelas gitu. Terus deui
selama perjalanan ya selama mesantren gitu, selama jadi santri pastilah aya nu paling berkesan selama jadi santri naon tah? Panginten paling berkesan mah di mana eh, kurang kenging apresiasi di pesantren utamina di pangarsa akang kan gitu. Betul. Terus Apresiasi dina naon dalam bentuk naon ketika dalam misalnya ujian pesantren ya kenging gitu tah nilai dapat tertinggi juara kan gitu. gitu. Terus ku akang teh pan ngaos teh janten disebat-sebat namanya teh gitu. Adik asli termasuk anu tertinggi gitu. Ya, pengen teh. Oh gitu. Oh, jadi lumayan nampak pinterna lah gitu. Janten pami Ari Astri mah kan janten lebih nanti Hanes tingosnya janten di bakatnya lira gitu tah. Naon bakatna tah? Dina sholawat pinten. Sholawat. Oh, termasuk barokah sholawat oge nya. Tah, Gitu. ketika apresiasi dari Akang sendiri itu kumaha apresiasi ke Asri? Janten kami misalkan lomba terus teh Astri kenging misalnya terus wartos ke akang gimana teh seorang teh terus nya terus teh Astri pamit tampil mana cenah teh Astri tah. Iya. Karena upami festival gitunya, festival Marawis atau Napi Hadroh lah katakannya, karena mewakili pesantren kan gitu. Memang itu cara cerdas cara cerdas untuk mengiklankan, mempromosikan atau mensiarkan pesantren orang kan gitu. Secara langsung kamu orang juaranya. Algonia ya iya terkenal kan gitu. Nya Akang pastilah bunga. Itulah cara cerdas memang memberikan yang terbaik ke guru itu memang itu salah satu. Nah, terus naon deui tah kira-kira? Nu berkesan kan tadi dikasih apresiasi ku guru gitunya ku pangarsa Akang. Terus naon deui? Terus Naon sok? 6 tahun ya. Pasti ada memori-memori anu memang sulit untuk dilupakan. Naon sok? Ditembak ku kabogoh. Ya. Naon atuh? Ya. Naon sok? Sok naon? Jadi bingung oge ngobrol naon deui nya. Kan bertahun-tahunnya di Algoninya. Sementara di bangunan kan rupa-rupa dengan aturan yang berbeda-beda. Dulu mah misalnya masih kene bisa bawa HP, ayeuna kan henteu nya. Itu aya pengaruhna teu buat Asri? Nya aya pasti dina kawit peraturan anu cukup bebas gitu kan ya. Biasa Longgar. keluar mau jajan kumaha terus gaul sareng saha wae. Oh, nuhun. Sukan teh kanggo abdi. Abdi sak mangga geus. Iklan heula pamirsa. Dulur-dulur ngabajigur ieu. Sukan teh nyuguhan gitu eta teh dicanak sadayana. Ieu kumaha Asep? Iya. Mangga heula jeung. Hiji atuh hiji. Nyanyo atuh pamosekeun atuh. Ini sak. Acara kasih sadayana, bisa hiji yang dieu. Atuh nuhun, Mang. Saha nami? Wildan. Oh, Wildan. Ukuran sendal sabaraha? Iklan heula lanjut. Naon kieu teh? Naonnya nembe teh? Oh, peraturan. Ada perubahan peraturan kan nya? Nya kawit ti anu pasantren anu teu patos ketat gitu janten tiasa keluar terus ka pasar segalanya tiasa. Oh gitu. Ayeuna lambat laun peraturan dina pakaian terus 24 jam di berdomisili di pesantren. Oh iya, janten teu aya nu keluar kan? Pengaruhna janten ka santren lagi janten awalna mah naon nya disebutna teh seunggah gitu, seunggah, heeh. Janten asa naon sih gitu tanya. Janten ayeuna biasa keluar, ayeuna tiba-tiba teu tiasa. Terus aya peraturan segala dina pakaian, terus teh adab tata kramanya. Nya. Pakaian kumaha gitu? Kan ayeuna pami peraturan ayeuna mah kan
santri istri teh pami ngaos atau napi di luar oge wajib teh nganggo acup gamis, pamit teu gamis nganggo sarung samping gitu. Iya. Kan bahasa Kapungkur kapungkur mah kumaha? biasa nganggo rok gitu tanya. Oh, Biasa nganggo rok. rok misah gitu. Nuhun gitu janten potongan. Iya. Enak kadang nganggo Kerudung gamis. oge mungkin ya? Nuhun, kerudung oge kan cuma nu tiasa dianggo ayeuna mah cuman 5 kategori kerudung. 5 warna gitu. Oh, 5 warna. Nuhun tiap mas teh bodas, hidung, coklat, abu, sareng biru dongker. Oh, jadi ulah nu hebring-hebring lah nya, ulah nu mencolok teuing kitu nya. Kecuali pami hitobahan penginten. Oh, hitobahan memang kudu ngageulis. Oh. Iya. Pami tampil gitu. Beda. Itu mah diperbolehkan lah nya. Nah, terus naon deui? Adanya perubahan. Ya, terus Masana longgar gitu jadi lumayan ketat lah gitu. Kabarudak lagi janten asa hoyong uih gitu tah. Hoyong uih gitu. Da ayeuna benten peraturan kan benten suasana deui banyak da naon namanya teh nyesuaikeun deui pan. Nya. Mun kabarudak nanya jenuh, terus hoyong uih wae, jabakan ngaos janten beuki ketat pan ya. Betul. Terus dina bangun subuh kan 3:30 udah terus bangun pan. Nya. Naon heula eta 3:30 teh? 3:30 biasa anu ngagugahkeun patrolnya. Iya. Pas kajaban mantan ibak segala. Oh, sok ibak tara subuh. Ibak. Oh, tiuri satu meureun. Ibak natras. Tabu opat teh ka masjid ka masjid sadayana berjamaah gitu ya sama Akang. Istri mah aya imamna di jadwal pamgeut sareng Akang gitu kan. Jangan dipisah antara berjamaah istri sareng berjamaah. Iya. Tuh. Terus tos gitu, tos beres sholat berjamaah, terus maca wirdul latif pengen gitu sareng waqiah gitu biasa. Terus ngaos. Saatos subuh atau tapi satacan? Saatos subuh. Terus saatos subuh ngaos gitu dugi ka sorogan atau napi naon? Mun janten aya talaran gitu. Talaran Quran. Setoran gitu nya. Setoran dugi ka tabuh 7. Terus beberes uih patrol biasa beres-beres. Terus sakola tabuh 8. Ya. Dugi tabuh sabaraha? 8 dugi ka tabuh 12:30. Karena tabuh 1 paling lami. Ya. Terus berjamaah deui gitu biasa. Ari makana iraha ieu. Makana sata acan jadi pas. Henteu maksudnya ieu abdi ayeuna makana iraha gitu. Makana iraha. Makana iraha eta pagi janten saatos patrol gitu satacan patrol. Oh, betul. Patrol, ari makan eta masak sendiri ngaliwat atau napi di pamasakeun? Janten aya nu bagian gitu di santri oge sama. Oh, di santri. Jadi menteri pihak pesantren enggak? Janten aya ti pihak pesantren hiji janten dibantosan ku santri oge gitu. Ente maksudnya mayar gitu? Mohon bayar. Mayar. Ente iuran santri ente. Oh, ente jadi bayar ke pesantren gitunya. Oke. Jadi supaya jongjon lahnya, jongjon ngawasna, jongjon sekolahna oge gitu. Jadi ente model masak kaliwat sendiri gitu. Tapi biasa ente masak. Biasa. Ya kedah, biasa ada istrinya. Terus sampai jam 1 break heula. Tabu itu jantan tabu 12:30 teh berjamaah langsung ngaos. Oh. Langsung ngaos dugi ka tabu 2. Untuk makan itu? Itu jantan tin sonten makanan. Oh, jadi sehari 2 kali. Makan 2 kali. Pagi dan sore. Terus upami lapar keneh kumaha? Lapar keneh masak mie. Masaknya lira di mana eta? Aya di dapur santri. Oh, di dapur. Aya dapur ibu sareng dapur santri di dapur. Oh, jadi terpisahnya. Oh, iya. Nah, terus solusi gitunya, solusi dari Asri sendiri gitu. Untuk menghilangkan kan lumayan genep tahun itu lumayan proses yang cukup lama oge gitu. Kita kumaha sih supaya benar-benar betah? Mang, nuhun Mang. Da abdi mah teu heureui. Nuhun nya Mang. Aduh. Alhamdulillah direjekian. Tah, solusina kumaha tah? Biasa tapi ya. Emang enggak. Nya mah enten pami hoyong betah nyalira mah kumaha dirinya lira nanya. Janten pami misalkan ada betah kawit STG kantos pas menuju SMP kelas 3 pangintennya saat acan ka SMA kan keluarnya hoyong dia itu sekolah di luar gitu ya hoyong biasa juga anu sanes gitu bebas mah tapi pas diambut-ambut deui nya ayeuna pami kaluar pami ayeuna mah santren oge sami kaluar gitu tadi diteraskeun di dieu berarti otomatis kan pelajaran ngaosna baru deui gitu bakal mengulang iya terus sosialisasinya kan baru deui gitu karena menyesuaikan deui lami deui pan
ayeuna ti pas nuju kelas 7 wae oge nya pas nuju 12 tahun yuswa 12 tahun oge sesuaikeun lami pannya itu lami terus ayeuna pami misalkan SMA aku mau tos ageng kan janten napsi-napsinya Iya. janten kumaha itu di abi gitu tanya janten ayeuna jadi punya pemikiran sendiri lah nya udah agak dewasa lah gitu nya dewasa jadi yang imut naon sih gitu pami masalah keluar oge nya ayeuna pelajaran naos baru deui rerencangan baru deui sosialisasinya baru deui susah deui sareng manggih ilmu oge bakal susah gitu lir ibarat kieu ketika melak apa itu teh sampe can ge acan geus dicabut deui cebut deui gitu maka moal ulah aya harapan ketika mananya sampeuna moal insyaallah moal manggih tah sama halna buat santri oge kan itu syaratnya dina taklim oge nya kudu apa waktu yang lama kan gitunya meureun eta oge kata itu terus deui solusi untuk betahnya tah banyak teh teman-teman anu keluar sur bisa gitu dina namina teh seangkatan asri we heeh kedana teh kan 45 nya seangkatan teh pas nuju naik kelas 2 SMP keluar sekalian janten sisa teh 32 tah sampai ayeuna tah nu angkatan asli pas bade ka SMA seueur nu keluar oh seueur asli teh berarti mentalna kirangnya betul itu janten seueur nu di luar janten anu neraskeun di dieu teh cuman 12 gitu 12 tina 32 dina 32 kan asalna 45 nya terus ngirangan pas naik kelas 2 janten 32 pas bade ka SMA janten 12 bertahan iya nu bertahan sampai ka ayeuna teh nya memang untuk mempertahankan itu nu susahna mah dina 45 ke 32 terus 12 orang ya memang gogodana tah kan lumayan oke terpengaruh ya karena gara-gara mereka lah katakan duh batur keluar ya urang ge hayang keluar gitu pernah tuh berpikir kalinya pernah pasti artinya tentang nyamut-nyamut hoyong gitu kabita ayeuna pas entos lebet sakola SMA terus itu pami UI pan upload kumaha gitu nya di Facebook pada di IG cuman kepikiran teh hoyong kemudian sekolah di luar balik keluar teh dia jadi pas wawartos ke orang tua gitu nya ke mama ke bapak ayeuna nya ngemut deui di wartosan deui lebar ilmu sawarna teh gitu nya kada naraskeun di dieu waktu gitu ayeuna pami ka pasantren Batu kan itu oge otomatis pami akangna kan teu can terang kumaha gitu nya terang kumaha naon namanya teh bakat asli terus kumaha kepribadian kan benten deui kan baru deui sesah cenah janten ayeuna pami akang mah kan tos terang kanya tos terang kumaha gitu nya kalau kesana sebetulnya eta cita-cita asli naon sih cita-cita salasna janten dokter terus ngobong nyambung teu nyambung kan semua ilmu itu tetap bersumber dina agama Islam tetap gitu kan contoh misalnya ayah kan ayah Tibun Nabawi kan gitu Yusuf ya buat pribadi dulu pernah memang punya cita-cita jadi dokter nah ternyata kesampaian memang setelah jadi santri ya minimalnya nggak jadi dokter oke jadi konsultan kesehatan lah tapi karena kesehatan akannya meskipun tidak menjadi dokter secara profesi tapi semua cita-cita anu dulu dari anak-anaknya semua terangkum ketika setelah jadi santri jadi contoh dulu pernah cita-cita jadi dokternya karena pengen gajinya gede kan cek lanjut teh mungkin jadi dokter duitnya gede aja oh iya oke siap gitu kan alhamdulillah terjadi gitunya terus pernah dulu SMA karena neruskan ke kuliah gitunya udah weh karena pesimis hidup ningali orang tua insya Allah mal mampu kan ngabiayaan gitunya udahlah nengker ke Bandung jadi tukang cuci mobil lah gitunya steam aja lah itu saking pesimis nah ternyata ketika lanjut ke pesantren lah nyantri semua dapat gitu alhamdulillah jadi tukang cuci mobilnya nu kiai jadi semua cita-cita teh ya setelah jadi santri mah geus
benang KB gitu. Termasuk asri oge kan bisa wae untuk melanjutkan jadi dokter. Selain dokter naon? Dokter Jadi naon? Ustadzah. Hah? ada kayak mah jantan dokter gitu kan kedah. Kenapa harus jadi dokter? Karena pasti aya latar belakang. Ayeuna kan ninggal anu tedamang gitu nenek gitu kan obat ke rumah sakit jantan ketinggalan dokter wah berjasa gitu kan ya. Betul. Jantan ayeuna sehatnya gara-gara dokter Betul. gitu nyambutna teh gara-gara dokter jasana ageung gitu ya. Biasa jantan penolong lah kalau di masyarakat gitu nya. Betul. Komo ka ibu rama nya. Kami tedamang teh gampil nya. Tapi pas lebet ka dieu pas lebet SMA kan kedana pami kedokteran SMA-nya jurusan IPA tapi SMK ge kesehatan gitu nya. Bisa. Pas lebet ka dieu SMK na kan pertanian. Wah, benten jauh gitu nya. Asal asli teh. Jadi rek ngarit neureunnya. Nah, kumaha asal asli teh. Isoro mah teh keun non di SMK pertanian ge tapi hana jantan tukang tanina, jantan di kantor sorna teh gitu. Iya. Mun sok asa teh ngamut mohon insyaallah. Memang itu jadi pola pikir seseorang kan pasti beda-bedanya. Khususnya orang tua mungkin ketakutan ketika anaknya di ke jurusan pertanian. Nah, rek naon tuh ngarambet mah teu kudu sakola. Ku urang we diajarkeun kan gitunya. Tapi kan tidak henteu kitu oge gitu. Nu mawi aya jurusan pertanian bisa jadi ahli. Jadi ahli pertanian. Lain tukang ngaritna, tapi ahlina. Ya silakan. Yang penting misalkan aya jurusan pertanian. Urang boga sawahna. Mereka yang garapna kan gitunya. Karena orang nya nu punya tanah. Ya silakan mereka anu katakan nu henteu sakola luhur, misalkan nu SD, ya udah. Urang nu punya tanahna atanapi urang nu punya beasna lah gitu. Ya mereka nu kerjana sama-sama intina mah. Terus kieu itu cita-cita mau dokter. Kan dokter mah secara jasmani lebih baik jadi dokter rohani loh. Betul tuh. Sok dokter ketika dokter rohani mah lebih atas tibatan dokter jasmani. Si dokter yang jasmani itu dokter nyanu umum lah misalnya. Ketika punya penyakit kasaha atau punya permasalahan kasaha. Kamu permasalahan hidup, anggar balik nate ke dokter rohani, sahatnya ustaz atau nabi ustadzah gitu. Karena ya kita kan diajarkan secara rohani diajarkan kan gitu. Secara jismanina diajarkan oge. Sok olahraga tadi dia. Sok pagi gitu. Itu kan jasmani, rohanina kan wirdulatif, itu kan ke dalam, ya secara rohani orang, terus kepribadian. Nah, pokoknya mah jadi santri itu semua kagarap loh, aslina. Mau jadi psikiater, kiai mah jadi pananyaan, ajengan, abdi teh bade naroskeun anu jadi psikiater. Upami secara profesinya harusnya bayar mahal. Ya, psikiater sabaraha per jam itu sabaraha untuk jadi konsultan gitu ya. Karena konsultan hukum, iya. Jadi memang kenapa ayakinya ya istilah santri mah kudu sagala bisa. Memang betul adanya. Jadi sok sanajan kita banyak banyak tidur lah katakannya keur ngaji hees urang makan meureun gitu ya. Duka asri mah henteu meureunnya. Tapi ketika terjun ke masyarakat manfaatnya banyak gitu. Dokter atau napi yang umum lah, ya udah terlalu banyak lah buat pribadi mah kieu. Terlalu banyak orang yang berprofesi sama, tapi hanya sedikit orang yang dipercaya atau diamanahi sebagai ustadz. Jarang loh. Sok di Asri, di Sukabening. Berapa kakak misalnya, berapa kepala keluarga. Di mana Sukabening teh? Pasir Jengkol. Misalnya sekitar 300 kakak lahnya. Menjadi ustadz sabaraha urang. Hanya berapa orang lah? 3, 4 lah paling gitunya. Ayeuna petani. Banyak kan? Nah, itu kan petani itu sebagai profesi kan ya. Terus nu dagang banyak tuh. Banyak. Tapi nu ustadz sabaraha urang. Hanya beberapa orang saja. Maka buat pribadi mah saya mau memilih karena memang itu udah amanah mungkinnya
udah amanah, ya udahlah, saya ridho mengemban amanah ini menjadi orang yang apanya khusus gitu kan, dia mah khusus. Jadi memang dipilih ku Allah gitu. Ayeuna dina 45 orang asli hanya 12 orang. Usaha coba. Kan ku Allahnya udah cicing mana mati dia 12 orang teh. Meskipun tina 12 orang iya, nanti oke ketika keluar kan beda-beda. Engke lihat teh kayak udah gedenya. Oh, si ieu mah jadi istrina kiai. Ieu mah ya tukang dagang. Ah, cenah abdi mah cenah dagang bakso we. Mah nyempan maneh teh baheula teh jeung urang. Tapi nasib seseorang kan beda-beda. Itu bisa jadi faktor lain oge tergantung keriduan guru tah. Mantap kumacarana urang kudu cerdas. Kumacarana si guru bisa ridho ka urang. Itu paling penting. Gitu kan nya. Komo urangnya pinter, nya dipikanya ke gurunya itu number one. Terus tahun deui. Oh iya, di casan ieu, aduh casan carita santri aya challenge. Challenge di antarana ngaos sholawat ya, ngaos sholawat. Sholawatna bebas lah. Tadi we katang. Nya apa bari ngadangukeun Mbak. Si mama kerja di mana? Mana ya? Paling kami bapak mah di kecamatan. Sebetulnya dan si mama pulang apa ngambilan rata asli pulang Ngaji Japan. sabulan sekali. Nuhun. Sabaraha? Kah? Sabaraha? Seberapa naon? 900.000. Saasa sih? 300, weh. 10.000. Itu di luar ke pesantren juga kan? Kah? Pesantren Teh makan kayak 600 kan? 600. Abang kurban ke 400. Jadi sebulan 900 kan? Akang seberapa? Masih kapan? Jantan eta teh atau termasuk ujroh. Jantan pemian mah 600 teh terus termasuk listrik, ujroh ke akang gitu. Ini kang ka pengajar, sekarang uang makan. Terus ujroh lebet. Salawat naon? Salawat naon? Soalnya sana kembali kan. Rabbi yakhtar Toha min nur fihi ikhtiram nadahu bil ya mukhtar antal amin antal amin لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام وقادنا من ربه باهي الجليل البهي الجليل ربي خلق طه من نور فيه اخترام ناداه